tujuan orang ke Allah najan ke dikabul nak di dunia ke dikabul. Penting orang ya ibadah apa karena nu dipentakuran teh boro-boro urang sireum anu aya di tengah kuek di jero batu bari tengah kuek putih mongkleng boro-boro ngarayak nasireum putak nakal nasireum Gusti Allah apa sababna nu nyieun kahayang ti Gusti Allah ngadang diparentah kudu ngado anu padahal diparentah ngado teh kitu kan kuning astajib baik mana mentah aing atau mampu padahal kan ada di parentah Gusti sakit tak niat ibadah kepada maka dia aya amalan kurang bercabis-cabis sabab kurang pesa kedeung kita bakal balik kurang saraya kurang bakal balik teh isuk teh pageto ngan lamun rek cara hitungan kalkulator mangga tetap lamun urang aya nalimpang mah aya anu geus lamun mereka Purwakarta aya nu geus ka Ciherang aya nu geus ka Sadang aya nu geus ka Pasar Jumat berarti geus tereng nah geus tereng tapi subhanallah wal asri demi waktu asar aya asar teh waktu subuh karena tereng datang kapan poe subuh datang innal insana sananya jalma kula bihisir eta aya di nakal rugian kita mate kabeh rugi rek nu beungha rek nu pake rek nu bodoh rek nu pintar rek rakyat rek pejabat rugi kabeh geus tapi aya ilah illal ladina amanu kecuali nu moal rugi jalma-jalma anu iman wa amilus qauna atau bertakil jami wa amilus sholihati kim jalma anu ibaratkan migawe amal soleh maka tinggal di Al-Quran setiap ayat amanu pasti bakal diibaratkan ku amal soleh ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam jalma-jalma iman diwajibkeun ka maneh puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kamu wasjudu rabbukum. Sekali setiap kecap amanu pasti aya amal soleh. Jadi kunaon amanu teh lamun di dunya mah diibaratkeun setrum. Cirina aya setrum kipas muter laku jaan mik disangka teh aya setrum. Tak ciri na aya jalma iman teh aya amal soleh. Ciri na ngaku jalma iman teh aya amal soleh. Daek sholat teh jalma iman. Ngan aya jalma iman tapi sholat tara ngaji tara aya teh. Aya ngan teu hirup, aya setrum ngan teu hirup kana kipas teu muter karena lampu terhurung, karena mic ternyala ayo dicolok, udah spend hero ayo setrum, berarti setrum nawan lemah koslet ayo udah tete kabel lemah kurang naon teh, kurang tolak ilmu kanyaman tolak ilmu mah oh, kapan ilmu? Oh, berarti iya. Tak ketika kurang kasih ngumpu kieu wajengan. Oh, berarti iya anu kurang. Tak aya we hadis. Wasiat Syekh Luqman Hakim ya bunaya. Hei anak ini, jahilul ulama biubataika. Datangan kumaha teh basa urang pasaina mah. Datangan pengajian teh kumaha fa innal qurba sa'nya nyana hirun nahate eta hirup binuril hikmah cahaya hikmah bisa hirup nahate teh cahaya hikmah kama hiril adi biwa bilisamahi seperti hirup nataneun cahaya hujan alhamdulillah tatangkalan garing didulu dibabat, disemprot, dibunuh coba. Kira-kira jika mulai menjadi diri.
Usponang di menang kok di bawah kok di dulu ongkok berat kue hujan bakal timbul dari eta pelekahan jadi ketika kurang hati gersang netek semplek mincak semplak itulah yang kirain ketika kurang dari tolak ilmu anu tadi naran kebruk karena ibadah anu tadi naboga bakal timbul sumanget kurang karena ibadah. Amin. Enak dina judulna tak wasiat kanjeng Nabi ya Ali hai Ali idama kok di mana-mana ngaliwat alal mukmini kajama anu mukmin arba'una sobahan 40 isu 40 poe wala yujalis teu ya al ulama jeung ulama hatena teu di pengajian dengan dengekeun ceramah kiai dengan dengekeun ceramah dengan 40 poe lilana kosa bakal dibere teas naon qalbu hate wa asar jeung bakal berani di mana geus teas hatena wa asar bakal berani alal kabairi nyaeta migawe dosa anu gede li'an al ilma karena sahnya ilmu teh eta ayatul qalbi bisa nyata artina hirup hate nyawana. Jadi ketika udah kaina jauh jeung pengajian jauh jeung ustaz saat dia makan kadang-kadang kata ini macam era-era guru atau era-era jelema atau bahasa urang ya zaman kata era-era jelema ke depan itu ada jalan barangkali udah hiburan bulan puasa atau saya era-era waktu gitu ya pada bahasa itu nah di mana orang jauh dari dengan hilang apa itu bakal diberi jasa teh dina nalika jasa teh bakal berani minggawe dosa kita mampu tanya ya amalan dan bakal mau nah sampai mau bakal sampai mau berarti orang bakal ngalangan gitu kumaha dicaritakeun maca la ilaha illallah wis kene 70.000 tapi ketan wae kudu ketan wae dengan periode ayana tas salat subuh nah surat tas salat menang 100 atau menang supaya menang 100 menang 1000 lamun bisi pun hirup kene eta teh anak ngaranna nana takomo kudu niatan dan niat abdi ngaos atakoh kangge diri abdi tadabus dinasin neraka dan Abdul Dikri Faklam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah itu bahasa niat abdi ngaos atakoh kangge diri abdi nyasal atau bisa kermatur nah dina hiji mangsa aya jalma anu muka sapa artena geus bisa ningali kana alam gaib begitu ajeuna di subuhan ningali barang keur di subuhan katingali indungna keur alap-alapan dina sena neraka teu disisa masyaallah katingali nya si eta membuka iman teh nya ternyata indungna keur disiksa dina Gusti abdi parantos ngaos atakoh 70.000 ya atakoh abdi Gusti dihadiahkeun kangge mahan dina kan barang ditinggali indungna tos aya di surga ketika urang main orang teh kenapa dididit Pak Jami atau Kang Indra atau Kang Uji kurang teh orang memang ojek ayam menang 170.000 bisa dipulihkan mudah-mudahan 100 orang yang ayam mau kata dia ya Allah itu batu 70.000 batu lah
Nah sesuai pakai tasbih lah dengan nama. Nah kayak menang 70.000 berarti saudara ketingan pokoknya sapeting menang 10.000 ya. Nah berarti lah seorang 10 orang dia meres kan 150.000 tapi kalau penting berarti lah mau kayak 70.000 teh sampai 10.000 berarti 70 pokoknya kan betulnya 20 bulan kan 7 puting kan ya 7 puting sampai tahun teh belum ada. teh kata koma tetap usulan dinasin dengan nyata gusti niat abdi ngawas kata kok kangge diri abdi tetap gusti nasi dengan oke pemataran targetnya menang 100 ya itu terakhirnya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam takobar gusti mungkin nampi robana takobar hadir atau gusti mungkin nampi karena atau diri abdi robana atina fid nasional wafil akhirat yasana watina la ilaha illallah tidak yang kok untuk ayat ini malaikat malakul bisa mawati di langit illa istaghfaralahu angin mamekake ampura ya ari man kolak sing sajan kula yaumin numaca saban-saban poe Allahumma barik li bil mauti wa bima ba'dal baca itu doa sampai dina salat baca Allahumma barik li bil mauti wa bima ba'dal dina baca bima Allahumma inna nas'aluka salamatan fi wa'afiatan fi jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut Allahumma hawwin alaina bi syakaratil maut wa najatan minan nar wal aqwa idza bisa Allahumma barik li fil mauti wa bima ba'dal kita sekarang kerekan dia disebutkan lam yuhasibu muarek kahisab kaita jalma saha Allah bima kana pagawean bima kana perkara fa'alahu nu dibigawe kaita jalma fil dunya waktu di dunia jadi mual dihisab mual ditanya itu jalma mual dihisab kaita pagawean fil jalma waktu di dunia baca ya Allahumma barik li bil mauti wa bil mamati. Untuk dibaca kita Allah doa simpel sebenarnya. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Gusti minta selamat di agama. Siapa lupa apa ada? Dulu hari Kristen yang Yahudi mah ciri Islam ya kan. Wahabi ngaku Islam. Dulu anu itu sana ada dengan Ahmad Musadek ngakuna Islam aliran sesat kabeh ngakuna Islam mentas salamatina nama Gusti selamat abdi dina agama Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad menta disehatkeun awak wa ziyadatan fil ilmi menta ditambah-tambah ilmu wa barakatan rizqi menta barokah rizki jadi artinya tambah umur nambah kaya nambah dunia nambah bagian itu dulu nambah umur nambah kaya nambah dunia nambah bagian rizki wa taubatan qabla al-maut Gusti abdi sing aya samemeh maut tobat wa maghfiratan ba'dal maut Gusti mugi ngampura saking maut wa rahmatan ing dalem Gusti yen gede rahmat dina nalika maut Allahumma hawin alaina bi syakaratil Gusti abdi nyuhunkeun dimudahkeun artina ulah nyeri dina waktu syakaratul maut punya benar wa najatan menta salamat wa najatan minan
minta saluran tina naraka Allahumma barik fil mauti wa fil mabadal mungkin ngabarakakeun kadi dina maut jeung dina sabadana maut. Insyaallah ngamalkeun eta mah mautna moal pikageuleun. Jadi maut teh moal gitu. Panoba jelema geus mikir korotekang, mikir ngarikukeun anak. Dulu we boro-boro batur, anak kesorangan nyabak loba kejadian gitu. Ya. Boro-boro batur. Ieu mah anak sorangan bungnya kau. Ulang pika kitu, insyaallah nu sok kabeh mah Allahumma awin alaina dan baca eta. Allahumma awin alaina bisyafal. Jadi dina nalika mau teh apa kita ngobrol jeung urang. Gitu. Jadi mudah kayak gitu. Insyaallah. Beloy anu kuliah amal teh dina man sing sajana kabar membaca takbir la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar takbir ya. Tapi nak salat sudah dibaca. Aku dak kuliah teh membaca 100 bareng 100 itu. Qobla huruf sampai huruf panan poin. Nyata ibadah. Yang maka dituliskeun eta jalma Sawab berarti abidin 100 nyata ganjaran jalma tunang ibadah. Wa mi'atin mujahidin yang 100 ganjaran jalma anu perang fisabilillah dina jalan Allah. Allah nama supan we. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Pada ulang betul tidak jadi masalah. Ada orang yang menguasai syukur. Waman dia bersisa dalam sholat mata sholawat ala yang kami ulai yaumin sahabat-sahabat penting sahabat-sahabat buek awalayatin atau sahabat-sahabat penting rek penting macam mihatan malatin 100 karen sholawat 100 karen setiap buek wajib lahu kata jalma syafaati menang syafaati kami dipanggil. Makanya kita ada manfaatnya. Sholawat, jadi tak sholat baca gitu. Minimal 10. Lu harus baik 100 ini. 100 jalma umat sholawat 100 wajib menang syafaat kami. Wajib banget. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad kan Allahumma shalli wa ala ali sayyidina Muhammad kama shalli ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim bil alamin amin. Takdiman wa takdiman wa mahabbat Gusti niat abdi mahabbah kami maksud Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Baik, nu berdoa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nu paling ono sallallahu ala wajib dia. Terus kamari masalah sumpah jeung nadar kayak musik kamari teh sanes 40 pakai miskin. Jadi 10 pakai miskin. Jadi ketika kurang ngalanggar nadar, ngalanggar sumpahnya, sumpah ya demi Allah ini, tentu gitunya. Kata sumpah itu anu budak hikmat terjadi. Jadi jadi sotet, akhirin balikin, balik itu bukaan. Kita usah square yang demi Allah. Nah, modal katanya, sumpah itu lain terumasa. Nah, ketika sumpah seperti loba kejadian pas abah hadir jelema ku saking bogora aing mah demi Allah makawi deui aya kumaha ulang aing makawi deui emang benar teu kawin satahun mah kan ini 2 tahun. Gadek-gadekan
Dagus tim lampu jodoh pokoknya Terkuat. Si Imen. tapi dipikir-pikir dia untuk dia asal apa dia salah gitu kan atau dia pemajikan orang beda dia banyak aja kalau kurang akhirnya menyebut keluarga ini dia sudah teh kawin nah kena teh ngalanggar karena sumpah maka kebenaran bodoh kipala ibarat teh ngamerdekakeun abdi nyata budak belian di bapak kita beli dah jauh kok di nama ayah di bapak merek kadaharan itu teh minimal merek kadaharan kasabulu pakir miskin saurang teh samud minimal eta teh umpama lebih halus pulang disambut gitu judul pulang di sambut teh sampai termuncung berarti sakilo jadi ketika orang ngalanggar sumpah ayah ngalanggar maka saya tak sodakoh kasabulu fakir miskin sama fakir awas perbedaan fakir teh jelema anu butuh 100 sampai menang 20.000 kurang suara 80 hari miskin mah butuh 100 teh menang 80 kurangna 20 sarua kepada kajumponan pamabutunan di masa poe disebut fakir miskin ambil tadi kurang 80 miskin mah kurang 20 maka cekam nabi ukuran jelema beunghar teh jelema disebut jelema beunghar teh aya dahareun keur poe misukan eta teh jelema beunghar kurang beunghar teh udah malai bisa poe kewisukan samun geger sampai pun ayat biasanya sakarung sabulan kadang-kadang sabulan ayat berarti benar tidak pada hakikat sebulan benar tak lupa mah eta nu kurang cukup dina pangabutuna fakir miskin awal tahan gitu mereka saudara samud cuma lamun leuwih halus kurang bisa samud itu bahasa nah itu terutama aku bisa tuh hari mah kalau kemarin batu samud aing dari subuh sore sedangkan boga sumpah kalangan maka puasa baik 3 poe niat abdi puasa kitab niat abdi puasa sunat kadang niat abdi puasa wajib kiparat fardu eta kade jadi wajib eta teh ngiparatan fardu karena Allah tak lamun ada makan ngaji nada mah teu kacumponan beda eta di basuh makan kalangan lamun ada mah kekacumponan lamun teh anjing anu seperti kejadian waktu harita aya jelema ningali bertambah ayo lamun budak disunatan rek nakap haji mansur ayo begitu menang kusuran jadi manggil aja lain kau ustad yang paham dia kau ustad maksud manggil MJ beres atau nggak usah 2 tahun, 4 tahun begitu mau ngambil surat, nah dia berubah duit yang berubah duit. Alhamdulillah, dan kuno dia bilang di barang tapi sunatan gede nanti deket bocor baik kuno ada ditambahkan disuntik ini berobat kangen. Kamu masjid doma cenah cadekannya bacan sok cenah masjid doma kurang deui bener barang datang ajarkan ngerti barang pelan-pelan ieu teh aya dina omongan maneh sudah diisi buka kopinya aing baru tuh ngucapnya dipangajukeun ku Ustaz Maksud sing datang tes kang jeneng
di mana ya jadi ada penting kawan wayang nak itu lagi wayang capek dua capek wayang habis itu kan yuk itulah semakin bukan mereka datang lagi mana bisa kalau jadi penting hayang mungkin wayang dikirakan dicoba panadaran aja tak obat tadi buana darah tapi itu dinayat kamu mencinta make dina syukuran kamu panadaran lamun ke dalam naik kejadian anu aing rek mencinta mak itu mencinta mak jadi wajib lamun kejadian letak dina ge Allahumma inna hadamika wa taqabbal hadhihi nadarot sebagai nadana amin taqabbal bismillahirrahmanirrahim jadi nadarnya jadi wajib hukumnya. Nah, begitu bisa goreng ikrar, berangkat, ada 40 bulan pas maghrib berenggali itu, beres ceramah, pakai salam mungkin di acara ya, pakai salam mungkin untuk 20 menit, dari barang dan ada, maka kemudian persyaratan kayak tadi itu perluatan, Pak Ustaz, alhamdulillah jenang banjir, begitu balik itu bukan tercakup. Jadi lamun kurang menyebutkan dia mah lamun aing budak nepika disunatan aing hayang pangasian tadi disebutkan ngaranna wae mana wae tadi. Tapi bulan telah disebutkan ngaranna maka wayahna tak ketika kurang umpamana maut anu jalma anu dina teh ya eta teh tadi kaki parat dan lamun kana haram wajib ninggalkeun dan ibarat tanaman yang tadi itu ya mereka datang ke 10 hadir apa siapin salah satu min puasa hidup itu nanti Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim ala Muhammad wa sallim ya rabbal alamin Allahumma sholli Allahumma sholli ala Muhammad wa sallim ala sayyidina Muhammad wa salli ala Muhammad Allahumma barik ala Muhammad bi tahiyatan wa salam subhanallahi wal malakut subhanallahi jadi wajib subhanallahi dari wajib terus Rabbul Rabbul malaikat wa amin la ilaha illa anta la ilaha illa anta amin ya rabbi bil mustafa bil maqasid al maqbul Muhammad ya amin Alhamdulillah ya